Boy, belum ada ya nama. Lain belum ada, pan aing ngomong kamari kan duit aja disetor pamajikan aing ngamuk. Ya udah tuh gimana kalau belum ada mah cek teh, jangan maksa tuh. Lain jangan maksa aing nginjem teh kudu tepat. Ya, isuk. Pangusahakeun wayahna isuk mah aing bagian setor aing bisa tanyakeun wae ku Beri. Ah, doakeun sing lancar urang sing bisa bayar utangna nya. Heeh, wayahna. Ayo ke dieu lah. Nginjem sapoe goblok teh geus 3 minggu can bayar wae aing dapur. Eh, Atas di mana, Bos? Tere gini aja dia. Tahu bos di mana? Biasa we, balang tiar lah gitu. Tiar, anu pasang CCTV gitu. Oh, kayak lah gitu. Oh, weh masang CCTV. Ya. Mon. Ayo mereka mana? Ayo nang pulang kan. Oh, Hotel. Kau apa di ditu tuh? Kapan kontrak di ditu? Oh, di situ. Nyata iraha. Saya sabulan mah dah. Curiga bukan ora ya. Anteun anu mana kumaha. Pan Mang Jack dari ini mah di ditu kamari. Oh, Baru lieur kan nginjem duit kamari teh nyebutkeun cenah jeung setor. Nah, Mang Jack mah biar ge panggil wa teh. Meuli mungkin di KS juga. Benar, Bos. Eh, benar sumpah. Aduh, aing mah tadi teh di dieu kurang teh ditagih urang. Ngaborong. Wah, loba. 50 bang, KS Putra. Di KS Putra. Iya. Aduh, si goblok aing ngomong teh boga duit. Bos nuhun atuh nya. Nya, sok. Saya ke dieu. Ya. Nah, iya Bang Jack, mesinna ieu pantona terus beres. Ya kok sabaraha sadayana? 2 juta. Oh, 2 jutaan tah. Ya abi teh namanya nyandak 1 juta. Tah, kayak ku abi tos di bumi tos dijajakeun. Kak, di Ngomong ka aing teu boga duit, teu boga duit, ngomong nginjem sapoe ayeuna. Wayahna aing rek setor isuk tah. Mandoyok. Aduh, aing mah. Iya teu lah, Mandoyok. Ah, goblok ieu kumaha aing? Kumaha ieu mah?